Selamat wayah kieu pokona mah sudah lama nih enggak naik motor ini nih. Wah, udah berbulan-bulan. Sekarang naik motor ini lagi. Keliling kampung ke hutan-hutan, enggak jadi lagi orang kota. Mudah-mudahan dengan keliling kampung banyak kampung yang terjaga. Tidak rusak, tidak hancur. Jangan semuanya dibikin dan dirusak oleh orang-orang yang hidupnya selalu mementingkan hanya dirinya dan usahanya. Tapi tidak pernah memikirkan bagaimana kehidupan orang lain ke depan. Halimun mindingan gunung nyemputkan panjang implengan, gunung nu jadi harapan gumuruh indung sungapan, tajur ka asih munggaran ngampar lemah pajajaran. Tidak nikah tapi kawin. Dia apa tidak nikah dan tidak kawin. Mana wihna bumina? Katongo, nyenak naon eta? Iya, membutuhkan nang lain. Jeng naon? Jeng kicai. Dijual? Waduh, merang seberaha ta duitnya sakitu. Ya, juga seberaha weh. Emang tepuk kesalaki? Tuh. Randa? Kesemangot. Oh, oh. Hai turang ka imah, hayu, hayu. Ayo ke bumi, ayo. Moa, lain culik kuring mama lain. Nyulik emak sama nebusna. Ayo. Aduh tuh, itu tuh botol tuh. Oh, iya, iya, Maya. Iya, kan anu baru warung. Lain, dia dihanap. Dihanap, murah. Ya, di alat, aku, Ma. Punten, ya. Apa, sih, balik uwi, ya. Uwi. Di imah sorangan. Jung anak. Sah anak, nak. Anak, nak. Nawi. Nges kawin. Itu mah majikan nama mah nuturkeun minantu. Oh, mah nuturkeun minantu. Jadi anak mate lalaki. Nya. Oh, bager minantu awewena. Bager. Bager. Kumaha mun mah boga salaki deui? Alim mana? Kunaon? Geus. Geus kolot. Lamun anu daekeun kolot, daek teu mana? Dipangmulikeun motor kitu, daek teu. Nyai di mana imah nama teh? Lah, teh gaduh imah mama jeung anak. Atuh meni kene alus meni palang pulung wae. Eta tas di warung. Gusti warung, bari mulung. Menang sabaraha duit ieu teh? Tah ieu mah, mak. Mak ieu. Tahu teu payu ka mah? Oh, teu payu lu kieu, mak. Teu payu mah eta mah. Ieu payu teh mah ieu mah, mak, mak. Ieu mah payu teh ieu. Karinjang batu, bapak. Karinjang ieu teh. Paranti nanggung naon ieu teh? Cau. Oh, cau. Oh, di mana mata imahna? Aduh. Iya, nuturkeun anak. Oh, nuturkeun anak imahna iya. Nya. Anu sok nyanggu saha? Hmm? Sok nyanggu. Nya nyanggu mah nya anak da mama geus sepuh. Geus tara nyanggu mama. Hah? Tara nyanggu. Tara da si budak gareuleuheung. Budak gareuleuheung. Nya geus sepuh. Geus kolot. Nya. Mak teh namina saha?
namina. Udah dikeneh, mak. Iya, menang pamerik itu dicandak weh ke jang budak balik gawe. Lain, masa kudu tara? Oh, sok hari etam. Hebat, ini baik amat nih si emak nih. Ini dia dapat rokok satu batang, gudang garam merah ya, bukan sponsor. Ini dibawa pulang ke rumahnya untuk anaknya. Bayangin loh, orang tua saking sayangnya sama anak. Tami mah rek udud moa. Ayo moa. Aya udud dia, arek mama di udud mah. Atos enak mah tos ngarokok. Oh iya aya bising marek udud. Itu ayo we bapak bare ngarokok. Oh. Abdi mah tara udud kecuali keur mabok, mak. Oh, oh. Mabok cinta. Ya, mereka udun. Nguna sama rokok mahal, mak. Rokok gaul, anak muda. Mana korek? Ayo, ayo. Atas, pak. Ayo, ayo. Kita nikmatin, ayo. Kayak gue abis itu. Lah itu hurung nih, mak. Tuh parem. Atas bapak ye, ayo oh. Kereng iya mah. Nya iya sekalian. Nah, iya lain hening ngeli mah udud. Sok. Kari ku emak. Me, ku kuring, kahormatan ieu teh, menghargai emak. Manaona Mina? Manaona Mina? Mak Endas. Wah, umur ayah sabara aya 15 tahun. Umur emak aya 17, 17 tahun. 87. 87 tahun. Ya. Hampir 80. Sigana rumus nama panjang umur teh udun, mak. Ya, ini umurnya hampir 90 tahun. Ya, ditinggalkan maut ku bapana can gaduh incu. Ayeuna incu tos rayap. Oh, rayap. Jadi ditinggalkan meninggal sama bapak teh keur umur sabaraha? Mak. Umur barahnya? 7, 8, 8. Umur sabaraha? 8 tahun. Maknya umur 8 tahun ngarana, ari, mak. Seumur 8. Hah? 38 aya. Nya aya. 38 tahun. Teu bae kaena teu kawin deui. Ti umur 38. Tapi ka ayeuna teu ateuh, mak. Teu kawin deui. Aduh, amak teh sangaranna. Mak Endas. Ngaranna mah Dasem. Oh, ini namanya Madasem. Nya. Oh, aduh, Madas. Oh. Cigan teh, ceng teh. Cigan teh itu saha? Deh. Pak Dedi. Oh, sugan teh Pak Dedi nya? Iya. Lain eta teh nya. Lain acukna teh barodas. Pak. Oh, barodas jadi ai Pak Dedi teh bajuna barodas. Nya keur masihan artos ka emak ge baheula. Ilaha. Tah ka pungkur di masjid. Oh, keur acaranya. Nya. Keur acara Ustaz Jujun. Nya. Keur pengajian. Oh, mah dibere duit. Bere. Sabaraha harita? Yang dua. Dua naon 2 juta? Oh, dipake naon duitna? Seep. Usep kunaon? Pake modal dagang, pake marai kolektor, anak. Oh, pake modal dagang, pake mayar kolektor. Udah deh itu lebar. Pake mayar kolektor. Ya. Seep ya modal dagangnya terus. Itu enak pere. Bangkrut. Jadi duitnya beak we. Ya, be. Oh, ker di masjid mah. Sugante Pak Dedi kuring mah Haji Udin. Ya. Lain Pak Dedi. Hari itu ampro ker Pak Dedi acara safari budaya nyamanya. Ya. Oh, mate keharep. Nyak maker kieu we ngagonyok tuh sareng besan. Oh, ngariung. Nya. Oh, terus anu dipoto teh abdi. Oh, dipoto sina kahareup. Nya. Oh, Pada saya dulu punya dipetot. Jadwal keliling pengajian dulu. Kemudian emak itu ada lagi sama keluarganya sama besannya sama saya disuruh naik ke panggung dikasih uang 2 juta habis pakai bayar kolektor traktor, traktor sawah sama modal dagang. Dagang naon mah harita? Dagang mobil. Dagang naon mate harita teh? Nah, dagangannya kitu ndak endul cancul. Ndak endul ndak cancul dagang naon? Dahareun. Oh, nu masakna saha? Budak. Kumaha didagangkeun? Eta pangna bangkrut kunaon? Seep. Kunaon dianyuk? Modalna seep. Heh, apa modalna seep teh berarti kan lamun setiap dagang aya nu meuli duitna ditarima. Ka manakeun eta nu kunaon? Beak duitna. Beak CF dipake jajan, pake meser beas. Oh, jadi modalnya dicokotan. Dipake jajan, pake meser beas. Aduh. Ti harita teu dagang deui. Teu ah mogok. Ayeuna menang tinu itu menang sabaraha? Menang parangkulung teh. Da sok kitu yang buka budak sakola incu, meunang aya oh, 15.000. Mang ngambil seminggu. Nya 15.000 aya 10.000. Bunga poe. Mbah. Hmm, tuh sama
tengah bulan sekali. Oh, mas seminggu sekali ngejual, dapat 15.000, uangnya dipakai jajan cucunya. Alus pisannya ah ka incu teh. Nya meureun da anak nangan hiji-hijina. Oh, anak mah anak tunggal. Nya. Oh, oh, ka incu teh nya ah pisan. Incu gaduh tilu. Oh, incu tilu. Nya. Oh, oh, nya ah ka incu teh. Nya ah mun gaduh mah breg-breg ka incu teh merean. Merean. Ge mah incu nu mere ka nini. Ulah nini we ka incu. Ay, incu teu garaduheun. Oh, incuna teu garaduheun. Aya nu sok sasapu di dieu saha? Meni bara resih. Bersih. Hebat lah mate, rajin. Nges kolot palang pulung wet, Bu. Palang pulung kurah kore. Kurah kore. Mantek cocok lah menjen pamajikan nu ngora teh mate. Kunaon jadi ye? Alim. Ah, ngeunah eta udud nama? Ngeunah. Ye ge tas babantu tadi nu ngecor. Di saha? Tadi di ngepar urang. Oh. Kuring teh ka Buni Hayu, di mana Buni Hayu? Ngeduka teuing ku mama teh terang. Hai, mapan urang dieu cenah daerah dieu Buni Hayu teh? Ari mama dibejakeun wae nuturkeun anak ka dieu soten ye bapa. Ari ma aslina ti mana? Aslina mah di Tanjung Sari ngaler Ciawi Tali. Ciawi Tali mana? Tanjung Sari ngaler. Tanjung Sari itu? Tanjung Atas Siang. Wates Mulon. Tanjung Siang, Tanjung Sari mana? Tanjung Sari eta di Ampera. Terang teh. Mungkin lieur wae aing. Tanjung Sari Ampera teu nyaho mana? Nya tuh, siapaan tukang liar teu nyaho. Teu nya kuring mah pan liar, liar teh ka Tanjung ka Tanjung Sari. Ka mana di belah mana kecamatan mana Tanjung Sari teh? Kecamatan Subang. Kecamatan Subang Tanjung Sari Ampera ka jero. Heuh mah teh urang di nya. Nya. Terus oh, kaum, heeh nyaho ai ka oh, Tanjung Sari Purwadadi, kaum. Lain kecamatan Subang, mah eta mah. Kecamatan Cikaum. Ta deket Pangkos imahna. Iyo. Heeh, oh, ieu Haji Engkos mah pamajikanna 8. Buset. Wah, lu ayeuna rek neangan deui nu ka 8. Buset. Aduh. Oh, gaul, tapi ka paraban ku ieu mah mah ka saratan, ka siritan ku ieu mah. Sawahna ge lega mah ieu mah. 100 hektar sawahna ge. Di ditu di Pamanukan. Kapal nangkep laukna ge boga 8. Bungar ye teh. Nya duka bungar teh terang. Eh, beunghar. Ulah lawara teuing. Nya henteu ngalalawara mah. Oh, ari mah teh urang Tanjung Sari Cikaum. Nya. Ger parawan di ditu. Di ditu. Amprok jeung si Abah di mana? Di ditu. Ai si Abah urang mana? Urang di nya Ciawi Tali. Oh, jadi mama urang ditu. Nya. Kawin jeung si Abah di ditu. Nya. Datang ka dieu ngilu jeung minantu. Nya, diajak ku anak. Oh, ti Tanjung Sari diajak ka dieu. Ku anak, da anak eueuh deui. Anak teh hiji-hijina. Kawin ka urang dieu. Heeh, kitu. Heeh, nu kawin ka urang dieu teh anak. Heeh, anak. Heeh, anak. Mah di ditu teh cenah mah hayu eueuh nu nguruskeun urang ka ditu ka tonggo. Oh, jadi ti ditu teh emak teh diikut sama anaknya. Yeah. Anaknya nikah sama orang sini. Yeah. Punya istri orang sini, rumahnya di sini. Akhirnya emak ikut sama anak, di sini ikut sama menantu. Betul tidak? Ya. Makanya emak sayang banget sama anaknya, sama cucunya. Sama cucu saja sayang, apalagi sama suami. Ari emak teh kawin jeung si Abah di Tanjung Sari. Keur ti bujangan keur parawan kene. Si Abah kaum kawin. Oh, si Abah bujangan. Sekali kawin mah. Teu pernah kawin deui. Irit mama kawin teh. Rada sering atuh mah kawin teh pengalaman. Syukur-syukur teuing da capek ngabulaan salaki teh. Ngabulaan salaki apan hiji? Nya. Kawin deui mah tuh da capek nguruskeun salaki teh. Apan hiji kawin deui ge? Ah. Oh. Encan nyusuhna, encan ngabulaan. Aya mesin cuci ayeuna mah mama. Ngabulaan aya pembantu. Asisten. Asisten. Waduh, hayo ududna. Atos teh seep. Oh, ya keneh ya ududna. Atos. Aya hiji deui. Jauh kuring teh ka dieu ti Majalengka, moal nya teh di udud lebar. Moal di penta bayaran, mah. Ya. Ayo. Moal di penta bayaran, tenang. Ayo udud deui, hayo. Si bapak meni. Eh, bae mah. Korek tadi mana? Bae. Geus dahar encan eueuh. Atos. Jadi pade ditu sok make baju bodas-bodas. Oh.
baheula. Heeh, baheula. Ti harita can pernah amprok deui. Da acan. Tapi ka ayeuna pade di teh. Macan nganuhunkeun atuh dibere duit. Ya atos nganuhunkeun mah mah. Harita, hay udu deui. Ai si bapak mah. Bejakeun ge ka pade di ke geura. Heeh, sok. Udud, sok api-api teuing lah. Oh, bebas, panjang umur nudut deh, mak. Oh, aduh. Metek ngetek wae, eta huntu tinggal dua deui di hareup. Oh, geus kolot mentake embung kawin deui. Heeh, keun bae dinu dinu mandaekna ge sanu naek daekeun atuh. Aing mah ampun teuing. Lamun kawin ka mama atuh da jelema pasti maraot sapoe ge, mak. Da nyedot susu emak. Jadi karacunan, utah uger. Ai bakterian, sama beracun tinu susu mama leuwih ti corona ganasna ge. Aduh, ampun bakteri beracun di mah teh. Empek jeung mah udud. Parantieun. Kitu korekna di bawah mama boga korek meureun. Boga. Boga tuh korek boga. Beas boga. Henteu. Oh, teu boga beas ngerakeun pisan. Era-era teh yang ari tegaduh mah nya tegaduh we. Boga minantu meureun. Nya minantu disangu. Eta ngomongna si anjir alus. Iya katanya dia punya beras enggak? Enggak punya katanya, punyanya punya. Punya minantu disangu mah kok lah. Mah bisa ngomong bahasa Indonesia? Oh, oke, okay. Kita ngomong bahasa Indonesia, pilih pun bahasa Inggris, mah. Jadi, mah kalau makan jam berapa kalau sore? Makan? Iya. Yes, maghrib. Sudah maghrib? Sudah maghrib. Oh, makan mah sama apa? Stik? Sama asin. Wah, sama asin. Asin apa? Lagi asin warung gitu. Asin warung. Mah biasa belanja di mana? Ini, warung. Warung depan. Ada ikan asinnya? Ada, banyak. Banyak, kita beli asin yuk. Yuk. Ayo. Ayo. Bapak. Ayo. Ayo, kita ke warung. Oke, okay. Kita beli asin. Hayo. Wah. Sudah mau hujan ini poek kita. Jadi kehujanan kalau poek. Waduh. Ya, hayo. Aing mah dipayun. Hayo dituntun. Aing mah hirup teh ni susah-susah teh nuntun ini aing mah. Hayo di mana warungna? Ini warung. Oh, ini warung. Ya udah hayo. Awas. Tepruk awas. Bisa turun, nak? Bisa. Waduh. Asin tengklang, setengah kilo cukup? Cukup. Setengah kilo. Asin tengklang setengah kilo. Iya, maaf, Pak Bukit Mat, eh? Iya. Kita ngus kolot ngedaran meluk asinnya cagurnya. Iya, nama tuh dagingnya dah. Mahal. Oh, daging mahal. Boga duit nah. Oh, oh. Setengah kilo. Setengah kilo cukup? Oh, tambah. Wah, setengah kilo mahal sabulaneun mah. Oh. Ya, oke. Okay. Setengah kilo. Dengklang. Nog. 4 kilo. Langsung sarang itu nawe. Sarang kertna. Nog 4 kilo. Osok ada nog, osok? Osok. Oh, oh. Pipa rantian, mak. Iya, mak. Tuh, nog. Mak yang naon deui. Minyak, satu banyak. Minyak, sakilo, ayo, sabotol. Gede. Minyak teh, letran. Oh, teh minyak botol. Mak minyaknya minyak letran, lu minyak botolan. Tembae, nyangge, saleter, dua liter. Kopi. Kopi, kopi ABC cenah. Tah. Heeh, berarti 3 kilo. 3 lembar kilo. Tah, mah sabulaneun. Ngopi sabulaneun. Wah, gaya gede milik. Mah yang milik. Oh, tuh. Ah, naon deui mah yang naon deui nu aya di warung? Nantos atau cenah? Naon ieu geus sakieu enteh, enteh. Mie 10. Waduh. Balanya yuh, kakara emang balanya sakieunnya. Kok tidak mak? Kadi minyaknya mak? Tunda kadi ya. Nah. Oh. Os. Oh. Wah, seberahan.
Nah, kopi. Pino, Ma. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nob. Beres. Pokoknya mantap, rejeki ti Haji Udin. Iya, sing halus milih. Oh. Haji na sing panjang umur. Amin. Lah mah kitu kene. Engke lamun abrok jeung Pak Dedi rek kumaha? Mare ngomong naon? Ngomong-ngomong kaum. Oh. Lah lain jeung salaki. Wah, benar. Ka Pak Dedi rek bebeja eta duit 2 juta ti Pak Dedi teh geus beak kitu. Mah rek kacang. Kacang panjang. Geus boga kacang ponok mama. Anu nganggur ti baheula teh teu pernah anu nyoel. Nyes anu dek nyoel atuh. Eh atuh dah aing mah. Arek di saosan mah jeung kecap. Saos kecap. Saos nek make saos mah. Mina. Ya, ai eta mah. Oh iya iya kira-kira di saosan heula. Mare ka mana atuh rek kawin? Di dieu heula. Wah, si Gana nu bok warungna teu nyaon harga ye. Di penjual kan. Wah. Beres, Mak. Sataunan. Wah, balanya, Mak. Mau ga pake 3 bulan, Mak. Kok malah mentong di dahar medeleukeun we. Awet. Nas. Tinggalikeun aku pilih. Sok, kemana Kang? Oh, nyang geus ke uruskeun ka omplor balanya nah. Heh, geus. Nah. Itu endokna. Oh, Ba, kumaha mawana? Oke, serius. Sok kuring pangawakeun. Ayo. Hayo, Ma. Aduh. Ayo. Balanya. Aduh. Beres ya. Balanya. Oh, Ma. Dina sonten ieu urang teh bade nikahkeun Madasma. Manaon anana teh? Manaon? Mandas. Mandas, ya. Oh. Ya incuna ya? Ya incu Ma. Ya. Oh, iya carak kalah leuwih berag-berag. Bener. Bener carak. Ah. Oh. Ah. Kuring mah naik terus nya, bisi hujan manten. Iya, atuh. Ya, bekal. Mangaleut. Bekal jeung mah di dieu. Ye, sami teh putrana. Weh, ieu putra mah. Eh, itu eh duhun. Heh, duhun. Eta minantu. Heh, bager boga minantu teh. Nyaah ka makna. Diurus di dieu, nya. Kuring terus nya. Ke dibejakeun salam ka Pak Dedina nya. Lampa hirup di lakona ka asih indung mareng. Eh, tos. Nuhun. Nya. Hay gerak mah gerak makan-makan. Iya. Ieu udud mah. Cucung awak rengkung di sebat. Sepanjang